Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata, asal ngadoa kurucut cai mata. Urang ge sering ngurudkeun cai mata. Di mana-mana neuleumio can kabayar kurucut cai mata. Neulapan sa asana ditarik ku dealer kurucut cai mata. Ningali kawewe di Ciduhan urang ku awewe urang bogoh kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Ketika bisnis pembebasan tanah orang milu jeung calo ai praktek tadina urang aya saya tikmah lah 50 ge lumayan sameter begitu bat dibayar orang tadi bere kurucut jai mata. Urang mah urusanna kos kitu balulu. Teu pernah ngadoa Gusti dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeuleuh kurucut jai mata. Itrati wa bi'ahli badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadha jazai nasatu lakum antukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi. Ieu Kangjeng Nabi berjuang teh lain lalagaan mun urang nyaritakeun kos kitu pohara jasa tetapi horenganan nu buang kawarah leuwih tibatan eta nu teu iman ka Kangjeng Nabi nu ngudag-udag Kangjeng Nabi pohara jasa wahyu tinggal wahyu mukjizat tinggal mukjizat nu ngaran Abu Jahal mah geus ciciduh bae nu ngaran Abu Lahab mah geus kagenemes bae di mana bae ayana Muhammad dipiteskeun ku aing sampaikeun ka teangan Muhammad saanu bisa ngabunuh Muhammad bawa huluna ka dieu 1000 ontak ku aing sia lain lalakon pan lamun urang neuleuh kos kituna. Kangjeng Nabi dakwah teh dihenteu-henteu ge manusia nyeri padahal mah hanya tugas kok teu darekeun ariman gitu. Ai sugan urang mah ketika Kangjeng macakeun Al-Qur'an macakeun mukjizat jelema muhun kabeh sumuhun kabeh iman kabeh henteu horenganan. Kangjeng Nabi keur waktu Isra Mi'raj turun Isra Mi'raj Kangjeng Nabi kita nyaritakeun beurateun Kangjeng Nabi tapi Kangjeng Nabi nyarita bae terus di hareupeun Abu Jahal. Cak Abu Jahal tas di mana sia man? Tas Isra Mi'raj. Ka mana? Di dieu ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka langit ka Sidratul Muntaha ka pangijeung Allah. Tira berangkat mah tadi balik tadi memeh subuh. Man. Aisyah naonan man. Aduh, nu edan ge cager heula man. Aisyah kunaon tambah edan. Ya, wari sia. Sia daek teh ngomong kos kitu. Gerokeun ku aing seluruh turunan-turunan wae di Mekah. Siap. Wah, tuh digero-gerokeun ku Abu Jahal. Bani anu turun. Dengekeun ya. Nu edan ngomong. Begitu Kangjeng Nabi nyarita coba mah aya naon caritakeun ku Kangjeng Nabi kaula dibawa ku malaikat Jibril di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa terus naik ka langit kaji kadua terus bere oleh-oleh terus tangga ku harita tiraha eta mah bedakeun jam sakitu balik bebek mau subuh kira-kira sabar jaman mah 2 jaman lah eta pan sahabat kararieu eta mad siat lah ngomong ku keterlaluan teh bener ge rasul Allah tuh laki kituan teh mad coba teh sanu teh ngeri coba sing balalieur geus lah sia-sia aing wae geus lain percaya Pak tinggal hiji deui cak Abu Jahal coba sahabatna ye Abu Bakar ye coba bakar ka dieu aya naon ieu mah memeh sia ka ditu aing di bejan heula cak Abu Jahal aya naon ieu Muhammad bebejana tas Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa naik ka luhur lagi ka Sidratul Muntaha cak nyana bapami jeung Gusti Allah cenah cak nyana terus balik deui sekitar 2 jam siap percaya teh Abu Bakar hayo cak Abu Bakar leuwih ti eta lamun Muhammad aing mah percaya jasa leuwih ti eta aing mah kaluareun bumi aing percaya sia sok aju kitu anan Bakar aduh antak gelar asidik teh di dinya mun Muhammad pelakuna leuwih ti eta aing mah percaya jasa geus teu bisa diganggu gugat deui ieulah Sidina Abu Bakar nah ieu mah keur carita
Kangjeng Nabi teh nyeri, Masya Allah, pohara jasa, teu iman jelema. Dibacakeun ayat, dibacakeun mujizat Al-Quran, teu iman. Nah, untuk menghilangkan kanyeri hati Kangjeng, untuk menenangkan kesedih Kangjeng, Allah mere dongeng-dongeng, caritaan-caritaan nabi-nabi nu baheula. Abe hate Kangjeng Nabi tiis karasana. Pertama di dieu ngadongengkeun tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Tapi ieu mah nu singkatna ge dihareup nu bakal panjang nem. Ieu mah sakadar penenangan jang Kangjeng Nabi doang. Cerita singkat ulah panjangna dihareup. Ieu mah pangbeberah panenang-nenang ka Kangjeng Nabi. Supaya Kangjeng Nabi horenganan jadi tenang. Ongkos urang dagang sekali di modalan 100 juta beak 50 juta rugi, didagangkeun deui 50 juta rugi 30 juta, didagangkeun deui 20 juta rugi deui tinggal 1 juta. Tinggal 1 juta kumaha ngalamun bae nyana di imah dia kolong Pak. Lamun eta bisa sasada hulu Abun sasada kadege urang. Bang bara mah eleh. Di dieu tah. Nyana keur puyeng jol. Ya kolot datang kan. Kunaon sia pen? Ya kira ya dagang. Kunaon? Dagang ambalaya sakeuna. Ambalaya kunaon? Atuh modal 100 juta beak 50 juta dibalanjakeun di beak 30 dibejalkeun deui beak kuat tinggal 1 juta. Can sabaraha tah mah pen sakitu mah. Can sabaraha ya lalakon aki baheula. Aki teh dagang teh tuh hektaran tuh dijual pakai dagang ke Jakarta. Nu di imah mapan ngarep-ngarep, datang pertama rugi, datang kedua rugi, beak ku aki dijual jeung imah-imahna atap pamajikan dijual pen. Jeung pamajikan ku abeh dijual. Ai aki meuli deui nu anyar. Wah si aki bolon teman. Pan tenang tah. Oh jahe atuh sabaraha. Sama sapira modal doang aki maka abeh jeung imah-imah beak. Oh jadi lebih parah. Pan urang aing mah masih untung kene. Tuh untung kene. Saksi epen teh aing untung kene sakitu. Untung kene aing bajeng imah-imah beak wabeh geus jeung pelataran-pelataran. Pokona angkat kaki bae gitu. Tah lamun dibandingkeun jeung eta ngarasa untung kene aing mah jasa juta ya kene imah can dijual. Ngan moal kebeli ke kajual ieu tah ge. Aya tah nu nganasehatan kan ngeunaheun tah. Anu lebih parah. Nah iya Kangjeng Nabi supaya tenang, tentrem didongengan ku Gusti Allah Nabi nu baheula. Masya Allah karita. Mantap. Urang lamun nganasehatan teh kos kitu ka jelema teh. Sia kunaon ngalamun bae. Aduh, ceukna teh. Kunaon? Lamun bae sia, edan sia ke. Ulah sok dilamun. Kunaon? Atuh saminggu deui kawin. Hajo. Dijokot batur. Aduh, mangkaning jalinan cinta kula geus 2 tahun eta. Pan bisa dicokot ku batur? Atuh mah leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge. Ulah kieu atuh pantas nya situ mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia mah beungeut perang kitu. Atuh pan nyeri hate eta. Ulah kitu atuh kana sehatan mah. Dunia teh sedaun kelor. Emang awewe nyana doang. Ulah sok aju di lamun sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adat gede masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes ya. Ambal aya di tukang bawang malulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang ya. Sia mah kakarak ditinggalkeun sakali. Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas dek dikawin batur ka hiji. Aing ge hampir frustasi ngan ditenang-tenang bae.
bobogohan kedua kali begitu dek dikawin deui ku bapana teu meunangeun janyahoeun aing teu boga pagawean ber harita atupan nyeri mah nyeri bae katilu kali aing dek kawin masyaallah tipes bae tuh ieu mah nu kuari eta mah aya-aya bae pamajikan aing tuh nu aslina mah pan nu baheula siapa can sabaraha oh emang kos gitu siapa kakarak sakali tenang 2 kali deui sia ge pan tenang tak ka hate oh jadi sarua ye tuh aing sarua lah tuh sapira awewe geus mah geus bae bikeun bae neangan deui semua ke di lamun sagala rupa awak geus kuru kitu sia deuleu aing da 3 kali aing mah teger keneh bae kan ngeunaheun kana hatena ngeunaheun coba lamun nganasehatan atuh sia sih tadina tuh kunaon diantepkeun heueuh nya tuh aing ge milu mikiran ka sia tah makan ngaranna eleh kos kitu mah eleh gitu kan deuk kumaha urang kadukun pan kudu make modal wiridan ban sia lain ahli wirid geus kieu mah geus mancak aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur atuh tambah setan nya keur kasupan setan ditambahan ku juring bisa terjadi eta teu bagus teh penasehat kos kitu tah nu tadi nu hebat mah sia di putus cinta ditinggalkeun ku kabogo ya emang nyana doang awewe hayu jeung aing ditiir ku aing sia bau alabatan sudah dipikiran kos kitu mah hayu jeung aing hayu sia tah dongeng aing nu pertama kos kitu nu kadua katilu katu ja biasa bae komo dibere urang nasihat maka tauhid mah heuy geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz muantep ye atuh kunaon bahwa pamajig calon pamajikan sia di bawah ku batur geus aya tulisanana pan sia aya salat sok dibaca wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala hartikeun tah tauhid tah jijah nya tuh geus ulah sok dipikir hayu jeung aing nganjang penting ayo jeung aing geus pokona mah asal aing modalan ku sia tah eta kan ngeunaheun nasihat ieu ge kitu maksudna model kos kitu endek nasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisah-kisah nabi-nabi nu baheula aya persamaan Kangjeng Nabi Nuh ge nabi Kangjeng Nabi Rasul Kangjeng Nabi ge Rasul cik coba ye laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah Gusti Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Adam ka alam dunya nu kamari kurang geus didongengkeun Kangjeng Nabi Adam teh cicing di nagara Hindi Siti Hawa pamajikanana sakali ngalahirkeun teh dua aya kembaran abeh tereh loba di alam dunia ieu manusia terus anak baranakan dikawin-kawinkeun deui anak Kangjeng Nabi Adam kembaran nu ieu dikawinkeun ka kembaran nu ieu tuluy anakan deui ke kembaran deui dua jadi di zaman Kangjeng Nabi Adam geus loba lantaran hirup teh 1000 tahun patuh jelema teh loba di zaman Kangjeng Nabi Adam teh ngan encan saloba kuari ngan nisrada lobana mah 22 sakali ngalahirkeun di antara turunan Kangjeng Nabi Adam teh aya nu ngaran Nabi Uknuh teh nyaeta Kangjeng Nabi Idris alaihi salam kulantaran Kangjeng Nabi Idris mah teu lila di dunyana diangkat ku Gusti Allah ka langit ka 4 kuarigi aya di ditu anu ngalalakon manehanana hayang kapanggih jeung malaikat maut Kangjeng Nabi Idris kos kumaha teh malaikat maut aing mah hayang silaturahmi bebeja ka Gusti Allah Gusti coba datangkeun malakal maut ka dieu hayang wau kira-kira wau teh jeung nu kitu lain lalagaan teh jelema moal pohara jasa
datang, Waalaikumsalam, saya abdi malakal maut ya dongeng singkat nangke panjang na di hari. Malakal maut, alhamdulillah. Aya naon kula diutus ku Gusti tidak datang tadi. Ha. Hayang nyaho paeh kos kumaha. Nggih. Cek malakal maut sok jadi paulah pake lalagaan maut mah ulah pake lalagaan teh nyeri. Hayang nyaho nyerina. Coba kos kumaha nyaho be, hayang nyaho nyerina be kos kumaha. Ih, sok pake lalagaan teh teu meunang. Bedakeun ka Gusti Allah. Nyobaan gitu aing nu ngaran Idris. Ambo. Kira-kira Haji bebeja malakal maut DP ka Gusti. Cobakeun ayo. Cobakeun cabut. Teu kebal diasupkeun deui. Hudang. Kumaha itu? Sabulu-bulu nyeri jas. Aduh. Tanding nama geus nyerina sabulu-bulu nyeri lain lalagaan. Embung aing nyobaan deui embung jagena. Ada tah mah. Aduh. Aing paeh geus sakana. Aing angkat aing neuleuh neraka. Ye atuh pada aja paeh ka neraka. Neuleuh heula bejakeun ka Gusti Allah aing ka neraka kitu. Ye ka neraka mah kan kudu paeh heula kan geus tadi. Itu orang kayak hayang seri dongeng kos gitu tah. Bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti atuh ai paeh geus sok ka neraka keun atuh neuleuh nya ka neraka. Oh. Muringis kanjing Nabi dis neuleuh neraka ku pohara-pohara teuing cekeun ka neraka. Beres. Antar ka surga aing. Ye, sok aju ka terusan cekeun. Sorga sakideung moal kebal hayang nyaho doang cekeun teh. Teu meunang ieu mah sebab nu boga kuncina nu ngaran Muhammad Nabi akhir zaman. Alah cekeun teh eta mah engke urusanana. Ieu mah hayang nyaho doang sakideung moal kebal paeh geus ka neraka geus. Ieu balik ka surga. Atuh bebecare ke Gusti Allah. Teu naon moal kebal-kebal cekeun. Gusti Allah asup ka surga. Teu daek indit nyana dihandapeun tangkal kayu. Aduh angin sing hiliwir sarareungit bubuhan jeung sajabana. Itoel ku malakal maut. Hayu balik heula cekeuna. Betah kene cekeuna. Teu bisa. Geus mah kudu indit bae kudu indit kajen geus aya waktuna geus waktu. Jol bidadari. Waduh, ieu saha ieu? Ieu penghuni surga bidadari. Jang saha? Ya jang jelema-jelema nu asup ka surga, anu dagangna jujur, nu ngiaina jujur, nu marentahna jujur, nu tani jujur, sesuai jeung aturan ieu ka dieu. Ih, sakieu jam mantep jasa ieu. Geus. Ya ini kan itu malaikat aing moal kaluar deui sakieu. Nggak saya pada di dia wae kajian kumaha gitu. Deh aing dicarekan cek malaikat. Emang kumaha lalakona ke ayeuna nu carekan mah tetep keluar be. Moal aing mah. Pan kudu paeh heula. Geus aing paeh. Kacaritakeun mah tetep bae Gusti Allah keluar jana. Aduh dengan berat hati cek dana ieu. Lebih dari pohara amat si budak kutilan cedan. Ainu di lembur mapan komodo di kampung Ambalaya. Aduh, urut budug aya. Urut di tajong aya, urut ragang di motor aya. Barang jilbab dibuka botak deui. Teu beres, geus puguh pitak Ambalaya. Aduh, tetap pengen Idris keluar. Barang geus aya meureun keluar. Malaikat. Hampura. Urang aya nu tinggaleun. Naon? Bakiak tinggaleun. Ngahaja meureun sia mah, deuk ngahaja dan teu jelas tinggaleun. Nyana ninggalkeun bakiak hayang balik deui ka ditu. Boga taktik eta nyana.
Masya Allah guys, tak ikut cerita kayak panjang na diharap ieu mah Kangjeng Nabi Idris turun deui biasa akhirna manehanana diangkat ku Gusti Allah ka langit ke diharap nganti turunan eta boga anak lah Nuh. Di turunan Kangjeng Nabi Idris Nuh, jadi Kangjeng Nabi Nuh teh ngaran asli nama Abdul Ghaffar Ibnu Malak, jadi Nuh bin Malak bin Lamak lain Malak bin Lamak bin Mutausalah bin Ukhnuh teh wa huwa Idris alaihissalam. Jadi deket kene Kangjeng Nabi Adam teh kapan ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi abdi hirup teh parantos sepuh Gusti, dakwah abdi teh ngalalakon pibarang ku Gusti nyampekeun di salah teh parantos saaya-aya ka anak incu abdi moalila deui abdi sesuai jeung janji Gusti bakal dipunut ku Gusti ngan abdi hayang ningali salah sahiji incu abdi nu bakal neruskeun dakwah teh saha ya Gusti Allah. Cek Gusti Allah, wahai Adam memang anjeun moal kebeli bakal dipundut ku kaula, bakal dimautan ku kaula. Adapun lincu anjeun nu bakal neruskeun lalakon anjeun teh engke aya ti turunan Nuh yakni Idris. Di mana-mana turunan eta lahir maktunan parantos disundatan eta nu bakal neluskeun dakwah. Nuhun Gusti abdi geus dibere ku Gusti tanda-tanda nu bakal neluskeun agama. Telila lahirlah lama kawin sangeusna kawin lahirlah Nuh eta aslina manggarana Abdul Ghaffar nu mantak dingaran Nuh lantaran manehanana teh lamun ngadoa ka Gusti Allah hatena ngajerit. Nah, ngajerit hatena langsung cerik. Selalu asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Nuh mah nu mantak dingarana Nuh aslina mah Abdul Ghaffar ngaranna. Kos kitulah Allah dek nyiptakeun hambana jang penerus anu bisa hudang ti peuting, bisa munajat ka Gusti Allah setiap zaman kitu bae terus bae. Lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang kapan Allah. Urang lamun inget kadinya sebenarnya mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10 jam 11 aya eta hudang jam 2 saha nu ngahudangkeun hudang jam 2:30 saha nu ngahudangkeun. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudangkeun teh kapan Gusti Allah. Boom, hudang sia. Munajat sia ka aing. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya mandi sia, wudu sia, salat sia. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Digigireun maneh jelema teh tuh nu keur malolor keur sarare. Sia mah pilihan aing cak Gusti Allah. Hudang sujud sia ka aing. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema nu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget kadinya ras ka diri urang ai urang bagianna nu mana. Ketika cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelema teu diangkat jadi wali Allah, nam molor sia. Sia teu dihudangkeun ku Gusti Allah. Nu mantak dititahes lantaran di hate siana teu bersih cak Gusti Allah. Ai nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubud dunya, hubul makhluk. Sapopoe teh ngan saukur ukuran anak kos kararitu bae. Molor sia. Teu hudang jak ku Allah teu dihudangkeun. Subuh geus kadenge adzan. Marongkot. Allahu akbar, Allahu akbar. Bandeng awan tersebut. Dicocokan jeli. Teu boga bagian nam molor cak Allah. Ya Allah ya Rabbi, ketika orang dihudangkeun ku Gusti Allah titih misah jeung jelema nu sarare, berarti jelema pilihan lain sabarangan.
di tengah-tengah kesibukan berangna nu ngajar teh nu dagang teh nu di kantor teh ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peuting seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung wees itu bae jelema-jelema anu jauh jeung aing sia mah pan deukeut cai hudang hayu geura hudang dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata asal ngadoa kurucut cai mata urang ge sering ngurudkeun cai mata di mana-mana nelemio can kabayar kurucut cai mata nelapan saasana ditarik ku dealer kurucut cai mata ningali kawewe di Ciduhan urang gawe urang bogoh kurucut cai mata urang mah urusanna kos kitu malulu. Ketika bisnis pembebasan tanah orang milu jeung calo ai praktek tadina urang aya saya tikmah lah 50 ge lumayan sameter begitu bat dibayar orang tadi bere kurucut jai mata urang mah urusanna kos kitu balulu teu pernah ngadoa Gusti dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeulem kurucut jai mata urang masuk kitu teh sakit je orang ngaji bae teu da ceurik atuh komo si eta geus lah pokona si eta bae lah tuh ada kuah ya Allah ieu begitu lahir ke alam dunia barosot kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia makhtunan parantos disundatan lapor ka Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa cunduk kana waktu ningang kana mangsa Gusti abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan abdi mualami deui ngalayat Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Nuh diais disun ku Kangjeng Nabi Adam arangna disun pipina disun titip umat cek Kangjeng Nabi Adam lanjutkeun perjuangan aki kade ulah gimbir ku kafir ulah gimbir ku maksiat ulah sieun tabahkeun hate manehna lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di leungeun maneh dibikeun ka bapan kageteun bapana kok ngomong gitu sih teu nyawa lalakon panjana mana ge kagot teu nyawa lalakon nu nyawa lalakon Kangjeng Nabi urus nyade geus Kangjeng Nabi Adam balik teu lila Kangjeng Nabi Adam munajat naon Kangjeng Nabi Nuh terus gede Kangjeng Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyieun peso seukeut kemudian pake ngaraut na bisa anjas tidinya boga golok pakai nuar tangkal dibelah ku Kangjeng Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kangjeng Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet Kangjeng Nabi Nuh terus boga kampak tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah ditonton ku jelema loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian eta lamun ngarautna rapi jasa eta lamun nyerut rapi jasa jadi kesimpulanna Kangjeng Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan ieu urusan perkayuan bisa aja ka Kangjeng Nabi Nuh mah lamun dicekal kieu tek geus ditanang wah ieu bakal jadi pihang ditanang oh ieu mah bakal jadi kitu naon ngaranna papan ditanang kos ku ari tukang batu ditanam ditaneng ieu kutilna dipicen bisa ya segala kutil batu gaya kutilan ieu kurapna